turun ya mang bajing performan karek tajing tah kali yang tah tuh bener sir yang napa pemirsa tinggali tah ngait ngait wa euy hajar wa mang bajing eh yo mah ya teh euy babon lain suka ya ha duka jika nama gedenya mulut nama euy merean euy yang nama gede jika nate euy. Aduh si uak ieu teh kana turun bisa yogikeun pokona mah euy. Jadi dulu ayam belutan heeh. Heran deh kak euy. Pak endah teh endah. Ya unggal ka spot ieu ya meunang euy belut ieu teh dieu teu beak-beak ieu. Yuyu. Tah geuningan tah. Alah. Euy, sok euy. Ah, coba nih. Menyet euy, beunang bawa ieu mah euy. Tah. Anjir, ya. Kuning. Ning lihat teuing wa. Aduh, leutik-leutik teu euy. Tah, alah. Deles wa. Deles. Ah. Lumayan. Strike pertama. Cabe rawit. Tah. Beunang leukeur kita wa. Beunang dong. Mantap, lanjut. Beuseung. Sok. Agung. Ih, eta kumaha gitu. Mati yar geus kieu. Turun. Wayahna. Taparatna. Di paratna? Ye. Mekok. Tungtungna teh. Ayo, bener itu liangna kana naon ya? Tah, oh, metot. Oh. Ih, sorber deui itu. Aduh, yuk di goblak euy. Ah. Aduh, buntang kena truk gitu. Kena tronton. Iya, gering. Aduh, lihat-lihat teuing, Wak. Sekeluarga ieu mah jigana teh euy. Mohon. Tah, keluar tah. Tinggal sirahna mana? Mana sirahna tah? Aduh, kacokrok euy, aduh. Ih, atuh kitu, ngait kitu. Hah? Ieu mah lain kana sungut na, Wak. Eta mah kait. Ieu mah kakait, Wak. Hah, geura tingali tah. Tingali ieu. Kaitna kana naon ieu? Nanti kana kita mah kana paham na ieu mah. Tuh. Ngaitna ka dieu sih geuning aneh ieu mah, Wak. Ah. Kumaha ieu ngaitna ka dieu sih? Mantap. Hah? Mantap. Tuh, tingali. Ngaitna kana naon? Kana gadosi. Kana kada pisan. Kumaha ieu tah? Tapi montok lah lumayan. Mandahong. Mandahong. Mantap. Lanjut. Yang ieu. Heun eta. Pencet. Geus. Wih. Nyepluk euy. Oh, ngabria. Ah. Lu mun nyok kieu he. Heuh. Trek tah. Deut. Aduh. Eta tingali. Tah, kumaha sok? Sok dikamanakeun. Sok kumaha sok? Alah. Ah, tarik. Aduh. Aduh. Ih. Aduh. Tah. Tah. Ngaburial. Wih, manihot. Manihot. Wih. Aduh. Cik tinggal. Aduh, ruh. Ah, getruk. Esot wah. Esot enggak getruk. Esot enggak getruk saya teh. Ah, aing euy. Sekarang. Ande. Itu tingali. Ah. Ande. Kenying euy. Mantap. Cik tingali. Ande. Trek cenong bajing euy. Truk sok dudut Kang. Alah. Menyang euy. Menyang mana? Alah. Ieu poe naon wa? Aduh, apes wae urang wa. Alah. Cik cobaan deui sugan aya lah milikna. Cing urang cobaan deui. Aduh, sugan wae aya milikna ya. Yo. Anjir. Wih, tah pemirsa. Kanggo senior, jaga lengan. Jaga lengan senior. Pasukan atas lebaran bade. Ayo, jang metot kolaborasi. Ya, senior. Tah liangna pamirsa teh. Abru-abru itu. Ka tukang etana paratna euy. Agung. Ah. Usupna leuleus ieu masalahna euy. Bongkar tuh. Hah? Bongkar we leuleus ieu. Di beko jam. Tanehna leuleus ieu. Ternyata di beko juga. Liang euy. Liang, atuh.
Tapi meren tah, meren HP. Cing satu titik tah. Tah, lu mau ning ngobrol itu. Iya. Tah. Pada iu. Dari kali. Munggu mah hade. Mas tanya paratanat. Rek, tukang titik itu tukang paratanat tuh. Rojok itu kan. Tirinya terojok. Wih, naik di bus. Lanteng antengan. Kerleng layangan ya. Tah, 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 tah. Ikin. Tah, tah, masih antah. Ya, kena, kena. Aduh, salah. Aduh, tinggal lagi aing aduh. Ngumpul tadi nak. Tah, ih, ih. Ayo ngumpul yo. Tah. Tah, nak pula kadang. Tah. Tah saya tah. Ayo, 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 ayo. Terus, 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 terus. Terus, tinya colok. Terus, tinya pokok. Ada mangga kiul ya, na, pemirsa. Tu tinggal itu tukang beko. Tinggal di nuker ngabeko paratna. Ada mangga tukang beko, mangga tukang urat. Wis taluk cenah euy. Ih. Ih. Ih, ayo pala lah. Oh, tu buriyal. Buriyal itu tinggal di Cina. Batu apa yang geng? Sampai di Weko, tiga orang. Aduh. Lain hari kene. Wush ya, cicing. Wush mentok, wush lulus. Tuh. Ini kan buntutnya yuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo, yang. Rampak. Cicing. Pidak, pidak, pidak. Tidak, mas yang kulai, yang. Mulhane, mulhane. Mulhane. Cing mulur, tok. Tok, tak. Terus, terus, terus. Duh. Terus terus terus. Tukang ngedorong, dorong mobil. Dorong terus terus terus. Dorong pusuk. Ayo turun meren. Ah, badang. Oh. Mendahong. Saya lah mendeles. Alah, deles. Dorong terus. Dorong bukan kakak dia. Eta kade tumulah ditekan. Yang gedean teh liang dah. Batu soal. Dorong. Dorong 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 dorong. Dorong. Geus. Atuh dek dek meren ka dina. Dorong dorong. Siga nama ngagendek kena batu. Tadi dinyana gali kira not. Aing kumat itu ya. Kena cing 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 cing. Gali hilar ada gedean. Ada batu. Halangan liang nak. Bising meceng bulut nak. Keluar. Masalah lah yuk. Mun erik dikait urak ku usyum. Erik. Bulut nak. Mun erik mah. Kait kait kait. Tarik itu kang. Ulah ulah tarik itu kang. Jadi bising tadi esot kan tidak kait. Ngan ngan ka bener kait na. Di kait. Tek di kait. Kait. Ngobok berute. Pokoknya nangis tuh. Bang lihat kiri kenapa tuh. Pernah kait. Kait na karena ada panjang. Sok sok. Oh sih yang kaitnya ya. Sok. Bising tadi esot nih. Pan tadi nangit kan. Oh yang kait. Sok. Aduh, kayak nanya karma kod mah. Ayo nalut. Kan ada nya nama si Cik Magol belum. Baik di ieu kalau ditarik aja setting aing. Ngait. Kana useng useng. Sing kana ieu sing kana dengan serangan. Enggak ngait. Ngait. Ngincan kala. Saya setting atuh belum teh. Terus soal rasa. Tah kumanahna ke dikodong. Oh iya iya. Tah kerasa. Tah. Ulah ulah ora ulah ora. Eko tu eta. Eh bangguan ing. Sat. Mana? Oh. Eta beun. Aing ge tarik ka tukang ulah wae. Tah. Oke. Mungkin cukup sampai di sini petualangan ngurak belut kali ini. Meskipun banyak yang gagal. Dan alhamdulillah kita berhasil mengangkat beberapa ekor babon. Tuh, penghasilan kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like, di share, jeung di subscribe ya. Atur nuhun. Atur nuhun ke sadayana. Entos. Entos. Lajang dede anjing.